بسم الله الرحمن الرحيم جلمي مؤمن سجاتي هربنا تنترغي amal ibadah ditampi ku Allah nu maha suci ciri mukmin anu bagja dina hadis tos pertela aya genepna jumlahna insyaallah urang bisa kahiji khusus salatna bener rukun jeung syaratna tumaninana tempatna madep raga jeung hatena kadua mukminu mulya ngantunkeun anu percuma laku lampah jeung carita dijaga sareng diriksa katilu mukminu ngarti tara koret dina rezeki ngatur harta nataliti jakat sodako geus pasti ari anu kaopatna apik ngajaga syahwatna gogodanu pangberatna pikeun sadayana jalma ari anu kalimana tara ingkarna janjina hirupna tara sulaya kana amanat ngajaga kagenep mukminu mulia miarakana sholatna sholat sunat jeung parduna janten nikmatna hirupna sahajalmi anu bisa ngalakonanu genepna surga firdaus tempatna pasti langgeng salamina.